Kenapa enggak? Enggak. Jadi enggak. Ada enggak ada enggak. Singkat lama tuh ya. Mana kan bengket puing ini dia engkau ah mana bengket puing engkau teng dirinya apa ni aku nggak dialungkan mama ya bengket puing eh tak bengket puing ada kesua kanyan ari sia ka kuring teh kabina-bina teuing kanyan ah
nung jabani ngeriut mah jaba hayam jagung ditarincakan hayam batu menang ripu uing geura ngulikeun belang kumaha kumaha dikacak ku hayam ditarincakan pusing euy tungtung melak jagung jagung meh jagung manuk nih naon nih inung ning heueuh cagadai tangga da kasebut sekebut da aya nama keur mararusum di mah teh mah kurang goreng ku jajan ku tamareng euy nya salada salada lah nih de ade ulang bingkul diantem bilang ku nya ngrupu apa mah kerupuk lah tuh kerupuk mah. Oh, tuh aja nginum dulu. Nah, asap aja. Ini kan kerupu apa ya, kamu koyek, nanti itu dimarok, lu bakir sampel. Puring coba hari ini. Nuh, lah, foto aja gue, kenang-kenangan. So. Nah, aku sih wing wawa tuh. Ayah, ayah, ini. Ayah, tanya. Nge, ini, ayah kan nyeri, nama rukumah, kan nyeri buntu, ma, nyeri kumah, nge. Kalian daguan panggilan Gusti, weh kan bayi wing mah sadar lu geus. Geus tama geus waktu na mah. Sabar lu. Kudu sadar gitu. Geus sadar bae wing ogé rek sadar we lu ngajan jajan geus waktu na ikhlas urang we. Heeh. Heeh. Letana lelekeun deui. Heh? Eta lelekeun. Heeh. Kana lelekeun. Geus ngora. Letana lelekeun. Teh ah sune. Geus. Geus.